wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul maqami wasyafa'ah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala khairi khalqillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil qiyamah. La hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa wa qala aydan innama amwalukum wa auladukum fitnah. Al-ayah. Wallahu ma'a rasuluhu a'lam bihaqiqatil murad. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam haqqul walad ala walidihi salasatun ayyuhasina asmahu wa ayyu'allimahul kitab wa ayyuzawijahu idza balagh wa fi riwayat wa ayyuzawijahu idza adraka al hadis. Ayyuhal hadiruna ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadratul kiram, bil khusus muratibul awqat, pengatur waktu, pembawa acara nulangkung tipayun ku pribados kalintang sangat tipika hormat. Hadratul mukarramin wal muhtaramin, segenap para muallim, para kiai, para ajengan, jajaran para asatid wal asatidah. Khususil khusus hadratul kiram, pangarsa bini sepuh salaku kasepuhan di ieu Korea. Para pimpinan-pimpinan pondok pesantren, para pimpinan-pimpinan majelis ta'lim anu sami kalintang sangat ku pribados lebih hormat. Khususil khusus akhinal kiram, pangrasana kori oge sadayana jajaran bini sepuh anu tanpa tiasa disebat asma kali tempatna, namung teu mata kirangan ta'adub kali hormat pribados kanggo marantenna. Aparatur kepemerintahan dan instansi terkait, wabil khusus Bapak RT-na, Bapak RW-na, sahibul wilayah, Bapak Lurah, para tokoh-tokoh terkemuka, tokoh masyarakat kampung setempat. Salam utama kamu segenap para pemuda, salam utami kamu segenap para pemudi, kali kanten para santriawan santriawati, wa umuman ma'asyiral jamaah rahimakumullah, dikawit murang kali sepuhan om sadayana anu sami kalintang sangat ku pribados lebih hormatna. Khususil khusus teristimewa sahibul gerenaka, sahibul wali masa kula warga, bil khusus napisan pun anak anu parantos di khitan, anu mudah-mudahan bil khusus putra putri daripada sahibul bait, sahibul maksad, sahibul hajat, umumna putra putri urang sadayana sing dibentuk ku Allah subhanahu wa ta'ala putra putri anu soleh kali solehah. Ma'asyiral jamaah rahimakumullah, kanggo salajengna tipayun urang sami-sami tasyakur ka Allah ta'ala dengan kalimah alhamdulillah. Salawat kali salam senantiasa terlimpah curah ke baginda alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kali kanten ka para kulawargana, ka para sahabatna, ka para pengikut-pengikut mantenna, utamina ka urang sadaya salaku umatna,
Dengan besar harapan la raja'a ilallah, mudah-mudahan ieu kempelan iriungan urang sadayana sing dikempelkeun deui diriungkeun di ku Allah di poe kiamah kalayana fi syafaatna Kangjeng Rasul. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral jamaah rahimakumullah. Tinangtu siji kahormatan anu luar biasa kanggo simkuring nampi pangulem ti kerasa sahibul bait dina raraga acara tasyakur bi nikmah. Namung rupina ti pribados dongkap ka ieu patempatan ala qadar silaturahim kali ngiring doa. Patali upami nawis kana tentang ceramah tausiah atanapi pangaosan pangapunten. Simkuring husnudon 100% sadayana di dieu ahli kana ngaji anu timu kana ilmu. Namun pamudah-mudahan silaturahim pribados secara hakiki ditampi ku Allah Ta'ala, secara majajiahna ditampi ku para jamaah sadayana. Ikhwan ahwat jamaah rahimakumullah, kesengajaan daripada sahibul bait ngangkir dina wancina ngondang dina waktuna ngumpulkeun dina mangsana teu aya pamrih anu diperdih, teu aya seja anu dipenta lintang ti doa ti sadayana. Secara kafahna kana rupihal kanikmatan nu dilungsurkeun ku Allah Rabbuna Karim, secara khususna pangintenan kana ba'da di khitan jantan putrana. Anu mana ketika berbicara masalah tasyakur bi nikmah tangtos identik sareng masalah ririunganana. Makana ketika berbicara ririungan oge identikna teh dulur sadayana aya nu identik sifatna ngariung teh hiburan, aya anu sifatna syukuran, bahkan tidak menutup kemungkinan aya ririungan anu sifatna kufuran. Upami salah qadar wacana ukur hiburan eta mah ukur gelak tawa nu diundang raramean bahasana. Sapertos engke sakedeung deui 17 Agustus sok aya hiburan. Model nini-nini kita ngasupkeun bola kana liang jarum bari lumpat. Nini-nini geus kurang patineuleu leungeun geus lilinieun lumpat bari nyepengan ayeuna jarum sina asup bolana lain bola asup kana liang jarum kalakah jarum asup kana liang irung nini-nini. Aya awewe keur gede beuteung sina lumpat balap karung paneta teh eueuh gawe kang dik sajelema ngan dicokotna hiburan lumpat dina jero karung keur mujuhna gede beuteung karasa borosot we lahiran naranan we Agus Karunggoni gitu kan. Eta mah bahasana hiburan. Aya anu sifatna daripada syukuran sapertos wangkit ayeuna disebut we walimah, itu bahasa agama. Kalebetna upami masalah khitan berarti walimatul khitan atanapi walimah iqdar. Nah naon cenah Kang Haji ari ngaran walimah bisi urang teh nyaho ngaran tamuh rupa kasamaran tina. Ari ngaran walimah teh naon? Upami di bahasa goler kampakeun Sunda anu sederhana Kang, ngaran walimah teh adalah pesta. Ketika euforia puncak daripada kebahagiaan maka itu disebutna pesta. Ketika lamun bahasa pesta bersandingan dengan urusan agama asa kurang kena lain tetepat cuman kurang indah, akhirnya dikemaslah dengan bahasa hikmah yang begitu indah disebut walimah. Nah ari walimah cenah Kang Haji aya teu instruksi tina agami beja tina agama atukan tenan Rasul nu mulia nguningakeun aulim walau bisyatin, laksanakeun ku anjeun walimahan sok sanajan ku mencit domba hiji. Kang Haji cenah kabeneran doma mah abdi teu boga walau bihayamin wahidin sanajan mencit hayam hiji. Kang Haji kabeneran hayami ku tetelo paeh kabeh walau bi nogin sanajan mencit nog. Kang Haji nogi geninganan ieu mah kacincalang bau bangke kabehanana walau diteriin kan. Ngan ari terima tong wahidin da moal mah walau biteriin satonin gitu kan. Insya Allah beres walimah parasmanan kabeureun cucuk prijabrik serat. Ya teh naon maksudna? Agama begitu sederhana memberikan instruksi, agama begitu sederhana maparinang luang. Di sini kemasanana yang penting kena karena esensi daripada syukur nikmat ke Allah Ta'ala, bukan waunya, bukan mewahnya, bukan megahnya, yang penting nepi karena aturan syukur ke Allah Rabbuna Karim. Mudah-mudahan pengorbanan sahibul walimah,
pengorbanan sahibul hajat hadir urang secara umum ka ieu tempat sing kagolongkeun jalmi-jalmi anu tasyakur kana nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kantenan ieu murang kalihna insyaallah ka urusan putra urang ulah leutik manah ulah leutik hate harapan sadayana disimpen di putra. Kantenan bilih harta kurang jagjag ilmu kurang timu meureunnan anak nu jadi harapan. Kita tidak pernah tahu mungkin untuk 20 tahun ke depan 10 tahun ke hareup putra putri urang anu bakal jadi ulama-ulama besar di masa yang akan datang, putra putri urang anu bakal jadi pejabat-pejabat amanah di masa yang akan datang, sabab urang teu pernah nyaho kana rahasia ti Allah taala. Kang Haji cenada abdi masanes ustazah, Kang Haji da abdi masana sanes ajengan, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi may yasha. Taufik hidayah urusan Allah, cuman ikhtiar jeung usaha adalah urusan urang. Matak tong leutik hate di murang kali di pasantrenkeun, murang kali di ngajikeun, itu ikhtiar kan. Pangapunten salah sawios Mama Cilemer oge nu kasebat aya Mama Mukhtar Tobroni di Bekasi. Anjeunna menjadi ulama hebat, menjadi ulama wow, menjadi ulama besar tanpa ngira-ngira sahormat. Pangapunten ramakna ala qadar tukang daun kan. Mama Bagus Tobroni punten ramakna ala qadar tukang daun sereh kan. Tetapi anjeunna punya kecintaan terhadap ulama, cinta ka kiai, cinta kana ilmu. Janten upamitos ayeuna nuju dagang daun teh kalaresan nuju pangaosan hadir ngiring pangaosan. Bada pangaosan sowan ka ajengan, jeung ajengan katampi ilmuna mudah-mudahan manfaat kanggo abdi, manfaat kanggo diamalkeun, turunan abdi doakeun sing soleh-solehah. Kalaresan abdi cenah dagang teh sok kana daun, bilih ajengan beragi daun cenah mangga ieu daunna seueur keneh. Cek ajengan teh ajang naon cenah daun teu patos peryogi, nya bilih we cenah aya santri nu bedegong rek dipais, ieu cenah santrina ya loba keneh daunna. Cinta ka ulama, cinta ka kiai, cinta kana ilmu, akhirna dzurriyyahna menjadi ahli ilmu. Mungkin itu sambungan daripada kun aliman au muta'alliman au mustami'an. Kita menjadi orang anu nuntut ilmu atanapi meureunnan anu sok nguping kana urusan ilmu teu kasiweur nu tilu minimal cinta ka ahli ilmu kitu kan. Da santri teh rupa-rupa ka. Aya santri harian, aya santri mingguan, aya santri bulanan, aya santri tahunan, anu terakhir aya santri wala-wala gitu kan. Disebut santri harian model di pesantren unggal poe ngadaplok sorogan balagan jeung sabangsana dieusian ku ngaji saban dintenna. Aya santri mingguan, urang model rotinan bahasa Sunda mah unggal mingon pangaosan. Aya yang disebut ayeuna bulanan atanapi syahriahan sabulan sakali ngiring pangaosan. Aya nu santri tahunan kewe Rajab jeung Mulut ngajina teh bari jajan bakso meunang nganyuk teh geuning. Aya eta santri teh rupa-rupangan anu eueuh araheun mah santri terakhir kan santri wala-wala. Jadi wala harian, wala mingguan, wala bulanan, wala tahunan, matak wala wah hirup ada teterangan gitu nya. Tamatak alhamdulillah di dieu nguping suasana nuju meujeuhna cinta kana ilmu, ada remajana aya remakona, mudah-mudahan sadayana sing istiqomah kana pangaosannya aya dina jalan Allah. Cenah Kang Haji geuning sok aya gogodana atukeun ba da urang ge melaku teuy tara minta jeung hileudna Kang nya. Sok aya we hidung hileud mah datang sorangan gitu tah. Tahu tamina putra urang sangakeun ka kiai, sangakeun ka ajengan. Masantrenkeun putra dulur lain rek dicitak jadi ulama, lain rek dicitak jadi kiai, da eta mah rahasia Allah. Sajabana ti rek ngelmuan anak teh rek ngagugurkeun kewajiban urang anu boga kewajiban pikeun ngawrup nu janten putra putri urang. Secara tidak langsung urang tara sengaja. Urang tara ngahaja mamatahan anak abatasa, mamatahan anak paradhu wudu, mamatahan putra itu ieu diwakilkeun ka para kiai, diwakilkeun ka para ajengan. Makana dongkap ka ajengan titipkeun putra urang. Kang ajengan abdi titip murang kalih abdi ti luhur seping rambut dihanap saking dampal nyangakeun ka kersa ajengan. Pangeusieunkeun otakna, pangeusieun uteukna ku ilmu anu manfaat dunia parat dugikeun ka akhirat. Abdi titip murang kalih abdi ajengan sakantenan we titip jeung dahar-daharna tong kagok ngadoreksakeun ka ajengan maka titipkeun ka ajengan. Barang bere cenah Kang Haji ka ajenganana boga merek teu boga tong maksakeun da ajengan mah goronana ikhlas mukhlisin teh kan. Ari ikhlas ari nu ikhlas mah kitu nya.
Siripkeun ka ajengan Kang Haji kalaresan abdi tos panen alhamdulillah gitu. Naon nu barang bere ka ajengan sederhana we ka ajengan mah pangaresepna naon bere ajengan samsu 3 tahuneun lumayan ngahera ajengan moal meuli udud 3 lebaran dengan mengasam sunat 3 tahuneun duh mewah cek ajengan teh Kang Haji 3 tahuneun mah maaf atuh nya tong loba teuing 3 bungkus kan nya tamahan ku kue kaleng 12 tamahan ku beas anyar 2 karung gitu kan amplokan 1,5 juta cocok sakitu oke gitu insyaallah di mana-mana amplokna 1,5 juta nitipkeun anak engke ajengan bakal bisa ngabedakeun mana budak anu harga gocap mana budak anu harga 1,5 juta gitu kan begitu rek ngaji teh budak 1,5 juta mah dihulakeun prioritas teh ieu majikan 1,5 juta gitu ya ya ngaji bawa Quran ku budak blak dibuka ajengan mau matahana ge husu kan 1,5 juta atuh tong lalaw dibuka teh Quran cek ajengan alif dijamin tilu poe budak urang katorekan ngaji di dinya serahkeun ka ajengan boga pasihan teu boga tong maksakeun kalaresan aya rezekina Kang ajengan ieu mah hoyong ditampi we sedekah kifaratina dosa abdi bisi matak ngahijab kana hasil ilmu manfaat putra abdi da abdi teh muncul katerangan idza salahal ibtida salahal intaha wa idza fasadal ibtida fasadal intaha lamun ceuk sudah mateng manuteng manuk meraku kunjungan uyah moal teh kana termos da balik kana panas ajengan ieu mah hoyong ditampi we sedekah kifarat abdi ajengan ngajawab dengan indah li'ila kalimatillah abdi ikhlas karena Allah lain karena duit lain karena materi bawa di duit mah bisi ojang jajan barudak bawa di duit mah bisi ojang meuli beas ajengan wayahna we tampi sedekah putra ameh encer uteukna encer otakna hoyong ditampi sedekahna bawa balik bisi eueuh yang meuli bensin ajengan wayahna tarima bawa ajengan wayahna tampi bawa ajengan tarima bawa ajengan wayahna tarima da ieu teh gede mah henteu nyaeta puleutikna di duit ajengan teh Kang tapi ari dipaksa-paksa teh mah ajengan narima teh Kang ajengan wayahna we tarima diekeun ari maksa ditombo teh nu karasa ku abdi ieu mah di lemur abdi tara gede gocap teh Kang Sudah ajengan lain karena duit geus bunga aya calon santri oge Kangnya alhamdulillah 50.000 gampang beurekeun we kana cengek bagikeun ka santri pan berjamaah jadi beuteung sararea paksa ajengan dari mah eta kade urang dieu HP lamun barang bere ka ajengan karek nyebutkeun wios sakali teh ulah ujug-ujug dipesakan deui teh kan nya urang kudu peka we atuh minimal 3 kali maksa lah itu nya ieu mah karek nyebutkeun wios sakali teh pesakan deui we teh kan ajengan hatur lumajeng we mah kanggo mese rokok teu kedah lillahi taala oh nuhun atuh ajengan pesakan deui we teh kan da ajengan geus sarua jelema ngahulang teh kan si goblok teu peka nya kitu nya minimal ku urang dipaksa 3 kali lah gitu kan komo lamun nyebutkeun wios tapi leungeunna teh joget keneh luhureun meja geuningan ajengan hatur lumajeng wios teu kedah wios wios ajeng wios waduh hayang jalan kelek makanya tapi ari ajengan di dieu mah sadayana insyaallah ikhlas anu kitu teh teu ikhlas teh saha anu keur diukna kursi kan keur ngawanggong amun abdi mah hese ikhlas subhanallah mudah dikata sulit untuk dikerja teh nya da katingali abdi teu ikhlas kieu we Kang ieu ngapunten yang malin ngaji ngadongeng jadi waktos di bumi teh anu ngandunkeun kade ari kana maot sok ulah diusupun wah kejog dipejokeun bejo naon usum nu maot kawas kana jengkol kana mana teh urusan maut mah al mautu yati baghtatan kapanpun dan dimanapun tidak mustahil gitu kan aya nu maot di lemur aya nu ngumumkeun nu maot teh di abdi mah rupa-rupa teh kan aya nu nepikeun ka teu kaharti ku urang eta ngumumkeun nu maot para ibu para baba abdi nguningakeun si eta maot bieu geus eta teh kan ceuk urang teh nasaha si eta teh para ruguh gitu kan aya di nu maot kan jeger maksakeun DKM teuing ka mana era teh leungit kan pan maksakeun tah ngumumkeun ai ladang dina maksakeun pan bisa mangprung bisa riweuh teh kan bade jelema keur lulungu dipaksa cenah ngadung pan rieur teh Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hum yuqinun atuh hadiah euy balikan deui ieu aya nu maot jeger maksakeun dina sawa masjid teh ngumumkeun kedewok kana sapekan para ibu, para bapak, kecuali para seunu sareng para bola.
abdi nguningakeun alhamdulillah tuh mimitina ge alhamdulillah kanu mawat kan alhamdulillah karesana mangtara dina mengantunkeun alam dunia mudah-mudahan eta ngantunkeunana sing sakinah mawadah oge warahmah eta urang ngahulang di ka da ceng teh mah nu mote kos panganten wah begitu kadenge aya nu umumkeun nu maot pamajikan nyiku kang ka abdi harita keneh udang sakadeung aya naon cenah mah order disada order nyebutna teh ka kilo eta pamajikan pan keur usum corona mah kamari loba gagal proyek ka nya keur usum corona kamari geuning matak anu penting mas dapur kasetoran nu penting mah LPG hirup gitu kan naonnya dibabat bisnis teh lah aya nu rek orokan ngetem setengah jam oge keun bae ngadua deh ka didinya keledek jadi aya aja meuli el abol ban gitu kan naon aya nu hayang dijampe tuh bade dengan kan lah nu penting mah nu datang minta dijampe percayaeun geus sakitu urang mah kan teu loba urusan mau aqua tilu bawa ka kamar jeung naon jeung kopi jeung udud sup ka kamar udud da bingung kunaon dijampe cenah itu udud we beli nempukeun botol kan peledog bae percayaeun ieu cenah geus setengah jam keluar we bawa deui botol teh kan itu nu tilu teh kang mangga ieu botolna canak deui kumaha cenah teh haji kaifiatna botol kahiji cen teh diibakeun nuhun botol kadua dieueutkeun ari botol nu katilu cenah haji ieu mah balikeun dewe ka warung da meunang urang nyaho cenah eta botol subhanallah naon sababna mang eta tukang jambe nya identik lamun merena teh sok cai herang lamun ku seprit mah bisi ngomong atuh kan torojo semah meuli seprit tilu 7.000-an kali tilu botol 21.000 tah ngajampe satakar kebok nepi ka wong wilaheng dibaca kan ya seprit cenah tiluanana bawa ngamplok goceng ngomongna sabaraha kan ari kuci herang mah deuh aya botol urut bimoli kocok eusian kucai keran jampe we si malaheng pariantung aing ngagantung di galutung paengan saya jodoh ngamplok cobane kabual keneh kan apunten eta mah intermezzo heureuna dan saya kos masanes eta tapi tafaul kana kalam Allah wa ja'alna minal ma kulla syai'in hayya sumber kehidupan itu adalah air sumber kehidupan eta aya cai maka kembali kana fitrah dan hita awaluka nutfah wa akhiruka jipah awal kita sama dari air urang mimiti tina cai teu aya anu diwilah-wilah ece tina cai akang tina cai abdi tina cai naon kang haji cai gajeleng kan cai pedo gitu kan nya eueuh anu sugan kang haji cenah tatangna abdi mah sanes tina cai mani tina naon atuh si eta mah tina seprit gitu teh nah maka jeung apal tina seprit pedah we si eta menyerang wae kalaguan teh cenah sadayana ge seragam kaluarna tina cai awaluka nutfah ngan wa akhiruka jipah terakhir kita menjadi bangkai keseluruhannya gitu kan nya matata kamari mah keur corona hajar we subhanallah nepikeun ka panik ari teh makanna ngaji eureun segala eureun tuntunannya ajengan ge areureun pagaweana teh ka ngalumuk mata karita memineng aing digeleunang ku pamajikan meni penghasilan heuda aing mah patina cacapek hasilna cenah hari ayeuna cacapekna dieureunkeun nya ieu we cenah kitu kan matak ngorder teh naon kamari mah nu penting mah kebol kitu nya dari awe mah teu loba nungtut kang nu penting suku mah sakitu teh pan dari awe mah kadang-kadang atuh duit oge ngan ukur katitipan teh mah ka duit gocap bunga awe boga duit 50.000 ka ningang pabeberang detik salakina mah meuli udud ari duitna anu tadi we atuh heula cokot teh 25.000 kan jeung budayana sekalian ari duitna eta deui atuh cokot teh goceng 20.000 na dapaleungeun awewe kan nepak tarang eta awewe 20.000 Gusti mah atuh 20.000 dengan kejo kudu ngabring dina meja datong kudu aya baneng kudu aya sepat kudu aya tri jabri tri gunu tri dicaper tri dipikok tri dimohe kudu aya kabeh samal kudu tilu rupa muncang goang jeung samal tarasi ari lalap mah gampang ku aing di Batak tina galengan
aya walang geni jong he antanan beurit antanan meong antanan buuk ku aing dari di alam hayang sayur moal reueuh eueuh sayur lodeh bere sayur ledeh aya sayur alternatif yang paling gampang sayur haseum nu tilu poe can dihaneutkeun bikeun deui ka lagi eta mikiran dengan sangu 20.000 awewe lieur Kang encan anak 8 kabeh ngabring jajan punten Kang jajan budak ayeuna mah kan diasong-asongan lawang pantau di abdi mah Kang aslina sarua ajigana dulurnya subhanallah paboberang totet-totet datang berang saeuting tahu bulat Kang beres tahu bulat tahu gepeng pas sore kasorenakeun pisan mah kajeng aya tahu buludug segala rupa datang ka magrib tahu muriang jeung sabangsana ngabring tukang jajanan subhanallah encan jam 2 geus ngeleuweuh Kang di luar naon paket tak ieu nu rada ngajahatkeun aduh naon sababna da urang ge ongko tarang nganyuk tapi babayar unggal poe kan karek marek kudu di kamar teh paket alah sia naon eta cek euy di mana ieu jang Shopee Kang Haji bayar telepus udut paket alah bieu macam itu di mana ieu jang Shopee jilid kedua pas ieu anah jilid kedua sagarupa bayar eta urang Kang kabeneran unggal babayar ngan ti si Shopee we hayu boga tatangga tukang bala-bala ngaranna si Shopee eta urang jol amok ke kasih Shopee eta pangih di geroane ku urang Shopee tadi sagedeuk naon cenah Haji ka dieu sagedeuk mohon cenah aya naon ka dieu da teu bogoh cenah hayang saeutik ka dieu mohon cenah aya naon ka dieu dieu heula laras cenah Haji ieu ari nganukeun barang ka pamajikan teh sia teh cenah teh bebeja heula ka urang panu lieur mayarna mah teu we cenah tong lalaura sia teh eta si Shopee teh ngajawab ari Haji cenah mah nya ya bala-bala dianyukeun tapi dah heueuh cenah teh euy eta geuning pamajikan bari basa nganyuk ti si Shopee galak-galak teh dua kalina si Shopee seuri cenah Haji mah teu gawe geuning bolohok edan Kang ajengan disebut bolohok ku tukang bala-bala Haji mah teu gawe hari kitu kumaha lain si Shopee abdi eta mah Shopee urang mana atuh lain urang mana hari geus eta mah si Shopee pamajikanana Lajada jawabna teh kitu Kang eta mah si Shopee pamajikanana Lajada cenah anu ngabesan jeung kredipo anyar kene boga anak aku laku cenah kitu kan jeung beli bil ka ditu teh Kang kadang-kadang pamajikan subhanallah gitu Kang mata urang teh geus diwowoy geus di naon namina teh kitu geus diperindah kehidupan dengan kinerja seorang wanita atuh kandenan dahar kari ngahwa baju kari rap coba lamun bojong yang undang-undang anyar da lieur ka urang Kang lamun barang hudang sare pemajikan ngomong Akang khusus edisi hari ini hari gitu urang ngayeun agenda jeung aturan anyar maksudna wayahna poe ieu ti mimiti beunta Akang nu nyeusehan Akang nu gegero Akang nu ngasuh budak keun bae ngojek kumaha heula asli mang mending kana ngojek daripada ngurus anak da eta we abdi ieu mah abdi ya ka PHP-an budak da setengah jam teh leungit atuh Kang pamajikan tas nyeusehan tuluy rek moekeun pakaian urang keur ngeunah udu nanti hang imah teh peledung biasa jarum coklat geus nepi kana garduna ge diidek kedeueuh deui udu deung ngeunah pamajikan mawa seseuheut ceuk pamajikan Akang naon indungna meh apa heula budak sakedeuk heuteun nya budak mah di dinya cenah di mana sih teh di dinya teuneun hanapeun asbak gitu budak teh diteuneun hanapeun asbak kat beak huluna ku kuntung Kang ceng pamajikan moekeun pakaian beres moekeun pakaian balik deui nanyakeun anak da geus eueuh budak teh Kang Akang ari budak ka mana oh da tadi mah di dieu cenah euy ayeuna sia teh Joni lain tadi ditemu teh budak teh geus sakarayapannya ka MCK Kang kitu nya mata fitrah seorang wanita memang di situ karena naon rek ngalumbungkeun amalna rek mempertahankan kewanitaannya jeung ganjaran ti Allah luar biasa gitu kan mata awe subhanallah pi surgauna teh deet istri makan ikhlas nyari teu ikhlas mah teu kaci mata di sekolor teh kedah bari ikhlas ulah bari amak-amakan menyusul kolor bari amak-amakan kolor sia teh keur ledret teh meuni kucel nah hea bauna ke 7 turunan meuni nu nyelap satina pesak tukang teh goceng-goceng atuh sia teh
kokon aing teh rampa nyusul cang 7 tahun siap terjadi gitu mah coba bari ikhlas nikmat ka urang ge kecerok kayak kolor teh ku kolor nyage maneh ledrep bari jeung kucel tapi aing yakin ari jero nama pedok luar biasa kita kata mah ikhlas nya awewe mah subhanallah bahkan jeung sabali riwayat aya katerangan lamun awewe nyiksikan bawang beureum tuluy kaluar Cipanon kusabab peurihna tina eta bawang beureum euceuk dituliskeun ku malaikat eta awewe kaya izin ajri sieun ku Allah tuh kaluar Cipanon kusabab peurih tina bawang beureum teu dihaja kaya ajri izin sieun ku Allah tuh mataklah gawe mah teu isukan nyiksikan bawang beureum euceuk daripada eueuh we mah salaki we hideung agendakeun dina buku perbelanjaan bawang beureum 3 kilo bapana loba-loba ti bawang beureum meh baung sia lah ari kitu ku aing teh sieun sia teh ku bawang-bawang atuh mewek teh kitu teu janten masyaallah rabbuna karim urang mah begitu dimanja nah subhanallah mata cek abi seorang wanita upami ningali karapekan kerja mah kita kalah kan mangga Bandungan awewe bisa migawe 5 perkara dina waktu nu sarua nyeusehan gegero ngistrika ngagoreng tempe nyusuan budak bisaeun kabeh kan mimiti nyusuhan gajeleng kana geroheun ngong sia kana istri kaeun ngeng teu awewe ka nyeuseut gegero ngistrika gajeleng ka dapur ngagoreng tempe serangkang serengkung serang keur ngagoreng tempe budak bungsu ngadat hayang nyusu ka tadi dia pinterna awewe ka kaluarkeun jalan jendela tukang geuning jalan bemper tukang budayon budaho we kaluar ka da eta di Bandungan awewe ngagoreng tempe teu poreng nyusuan budak laju teh ka budak nyusu ngagoreng tempe teu eureun jalan we serangkang serengkung serang budak nyusu di tukang jalan awewe eta teu kaganggu awewe bisaan serangkang serengkung serang ngan pedah budak nyusu ngawuleng cek budak teh nah susu inung aing jadi rasa anano ieu teh pangset aya hasem aya kesed ari pelebah pangset mah euceuk kahartinya inung keur ngagoreng tempe kompor gas hurungna gede otomatis meureunang kelekna ngesang begitu kelek ngesang nurucun ka handap disedot ku budak atuh barobah tina Indomie jadi Indoleka naon Indolek teh Indomie rasa kelek tak awe bisaan gajeleng kana susuhun gajeleng kana gerohun gajeleng kana istri kaeut barang gajeleng ka dapur dari weuh teuing akhirna tibalik ari tempe disusuan ari budak digoreng mau teh budak kena katelnya teu hadirin sadayana makana ketika berbicara formula dalam rumah tangga kenapa seorang suami harus memberikan yang terbaik seorang istri memberikan yang terbaik di luar daripada hak dan kewajiban itu adalah tarbiyatul aulad di luar daripada kewajiban itu adalah pendidikan secara tidak langsung terhadap yang namanya anak-anak kita karena anak akan menyadap apa yang kita pertontonkan karena anak bakal nyadap naon nu ku urang dikinerjakeun subhanallah kan matakan alhamdulillah di dieu masa dayana ahli pangaosan ahli kana ngaji pan ari istri anu sae kana pangaosan subhanallah cek carogena teh mama bapak angkat heula ka pangaosan titip di bumi wanti-wantina titip di bumi segala rupina sing hasil bapak ilmu anu manfaat nu kadugi ku bapak nu katerima ku bapak engke diutahkeun jang kulawarga sababa emut kana ku angkusakum wa ahlikum naro mama bapak angkat heula bapana naon mama bilih teh acan tuang atuh mana tuang heula cekap mamahna bilih bade ngopi atuh ngopi heula cekap mamahna dikantun deui salaman Assalamualaikum waalaikumsalam genaheun kan dari di lembur abdi malain gitu inungna bapak rek kaji heula nya atuh bisa rek daang heula satewe minit kaji mimiti teh japuh geus menang meuleum lalapna geus ngabengreng geus bieu dahar mah ngopi moal heujuh atuh geureun ka pengajian eta ini ka pengajian panto cenah naos digoblokkeun ku pengajian jeger sidik salaki nongkrong ke deket panto atuh kacentang di rumah kuliang panto kah ketihan nanti lupa itu eureun gitu kan ya nikmat saling memberikan yang terbaik karena tujuan tadi tarbiyatul aulad contoh masalah ibu ayeuna teh dinten Jumat tangtos panginten saroge urang bade angkat Jumatan
Da alhamdulillah urang mah tiba heula Kang jumaahan teh anggar we jumaah teu robahnya. Bapana sumohon ibuna bilih bade angkat Jumatan. Hari gitu motor kantun nyetatar atau sering nyebakan nuhun sinjang kantun ngejang hatur nuhun acu koko kantun nganggo alhamdulillah sapuratina bapak parantos ngabak prak dina meja mungkin bilih pada angkat Jumatan kade hilap naon di ibuna ieu artos 5.000 cenah ka masjid jang naon duit aing mah rek ngopi rek salat pan di masjid aya koropak gitu tak ieu duit 5.000 teh jang koropak bapakna ngan kade poho angsuna 4.500 pokoknya ibu diangsulan pos ka warung kan eta caroge angkat Jumat raos motor karinya tator koko kantun nganggo sinjang kantun genjan berius nikmat subhanallah lain ieu rek di jumahan salaki katiur dengan samping indungna ari samping BHS di mana kelah mun teu salah mah urut mulut tahun baheula can diseusuh bapana ari anu atlas heupan kikihan di budak can dikecerok bapak kan kasiwar ari nu wadimor hor pan dieu nya Wadimir can mulangkeun nepi ka beak eta samping kan ceuk salakina ari aing jumaahan kudu bulik ieu teh kela bapana asa aya ken hiji di samping teh nu mana indungna anu Al Jamili geuningan di mana kela amun teu salah di kanang hayam bapananya di teang teh kanang hayam pat geus rawing di pacokan hayam sapotong Kang bapana daripada lapor teu Jumatan pake we samping sasahayam ari baju kokona teu aya ari kamejana teu aya ari aing jumaahan kudu samping ukur kaluna beuli ge pan aya jaket kulit sesa ngojek teh aduh eta salaki ini jumaahan samping sasahayam baju sesa ngojek Kang rek ini teh budak tiluan dibahankeun kabehan punten sanesem kuring ngawagel jeung ngararang tarbiyatul aulad di tempat pendidikan ngan sakinten milih janten madorot ka kolot janten bahaya kanu janten bapak langkung sae nu keur meujeun nangelek mah sementawis dibina heula kudu janten ibune lain ieu mah bapana naon deui aing da jumaahan ku sabab nya nyeusehan can gegeroh can tek-tek can bengek-bengek can cara tek-tek teh terus kumaha budak bawa tiluan nanya kencring ka masjid bapana katutulus jumaahan Kang karek mah takbiratul ihram Allahu Akbar budak disada bapak yang jajan ieu mah sia teh masjid lain warung daguan aing rek salat heula Allahu Akbar bapak yang ngompol tahan heula aing jumaahan Allahu Akbar bapak ngompol na calana bingung salakina dah da eta indung sia mah kajeng dibabahankeun atuh hayu balik jeung aing bareng panggul budakna ka imah Kang teu tulus jumahana karena tidak ada toleran dari yang namanya istri aya toleran tina namina garwa makana hapunten kasadayana ketika dalam polemik hidup berumah tangga bukan berarti suami istri pila boleh menuntut hakna masing-masing tetapi kadang-kadang Kang timing yang tidak tepat kadang waktu anu teu ngepas ibu pangapunten sanes teh kengeng mana tetapi kadang-kadang timing yang tidak pas contoh model ibu aya kahoyong silakan proposal diajukan ke caroge engke di ACC lamun tepat waktos dongkap caroge uwi usaha tingali heula salaki teh ieu teh usahana kences apa sukses salaki teh ieu teh apakah genah apakah teu genah datang teh salaki ka imah leumpang ge gagal leongan tapi kajiga lang layangan pegat tali kamah kan galeong kakenca galeong kakatuh ditempo beungeutna Gusti katiga bungkusan lotek hinyai aya karetan dua eta udu dibatok we jerum coklat geus kana garduna oge berarti caroge urang keur teu patos merenah usahana pangapunten tong wakang nyieun proposal tong wakang nyieun kahayang ketika maksakeun daripada dibere kalkah rancakan nu sapotong pinah kana punu peuceuk gitu kan tapi lo upami caroge katingali mernah genah di situ boleh sumringah prosa aja kan datang teh salaki ka imah subhanallah eta lempang nepikeun ka ngakegag lempang nepi ka acolok-acolokan juga pampir kaberangan nepikeun ka tak-tak diangkatkeun dua nana gegag loba duit Kang Haji lain kayak zakat tuh kelek nabi salaki euceul datang ka imah lempang gagah bakat kukur loba duit eta salaki udud 15 batang disunut kabeh euceul nepi ka poek beungeutna ku hasil ketiga ningali caroge keur nikmat caroge keur genah silahkan proposal diajukan insyaallah di ACC kudu janten caroge kalaresan di bumi teh kenteng bocor kalaresan kenteng teh meureunnan semplak
ibu boleh menuntut kanu janten caroge hoyong dilereskeun kenteng anu bocor masalah ngomekeun mare ku salaki rek ditahkeun batur eta mah terserah nu janten kewajiban caroge urang ngan ketika bade miwarang coba dengan yang terbaik datang teh salaki motor geus dipaehan jaket geus dilaan sabar ketika euceun wilujeng sumping Bapak di bumi angkat ka bumi ayeuna ti enjing ayeuna lungsur ti padamelan dongkap ka bumi tinantos capena luar biasa mangga atuh lajeng leleson heula hatur nuhun mamahna sami-sami bapana bilih bade lajeng tuang mangatos makbrak dina meja cekap bilih bade ngopi heula mangga ieu kopina ieu gudeg ieu kopi hitamna Bapak cekap mamahna bilih bade ngeteh heula mangga ieu teh tawarna ieu teh manisna ieu teh sosrona ngantong menta teh dewi da eta mah tetangga bapana mah eta nikmat salaki kan euceul salaki di lalajoan udud geus beak 2 batang kopi geus beak 2 galon cakaran ibu nyarios bapana sumuhun ibuna haturan pangarepupunten hari kitu ngawagel kana lalasona upami cekap alhamdulillah cekap runtur galih ridho manah upami Bapak kersa sareng ridhona maksa aya pamonot bapana perkawis kalaresan itu kenteng bocor tos tilu dinten kecelak deui atuh mamah teh baseuh ti luhur ti handap bapana kinten-kinten karsa panglareskeun itu kenteng insyaallah caroge merasa nikmat insyaallah urusan kenteng bakal tamat Kang tapi lamun kieu datang teh salaki motor can dipaehan-paehan acan ceket oge encan dilaan salakina datang pamajikan geus ngagantawang dina lawang ngagantawang beri melak cangkeng euceut jeung melak cangkeng yang mending kana melak tomat jadi duit bisa dijual ka pasar salaki teh datang cek pamajikanna beri melak cangkeng molotot kanu jadi salakina eta bakat ku molotot panonna hampir ngaceleng kabeh cek pamajikanna ari sia tas di mana ngan ngablu we hayo itu kenteng sedang bocor 3 poe omekeun salaki naik karena suhunan sugan uing rek diomekeun di ruang eueuh suhunan naon dah capek nih pangapunten berarti saling memberikan yang terbaik ya teh sami kitu kan tenan seorang suami pun harus memaklumi keadaan seorang istri kedah ngabalan di rumah tangga mah andai seorang suami ingin menjadi raja maka permaisurikanlah istrinya ketika istri ingin menjadi ratu maka rajakanlah suaminya nikmat tak akan gemi warang ada mal kopi ka bojo mah pangyankeun kopi samenit can datang 2 menit can ngurunyung 3 menit ngampleng keneh ulah ka amek-amekan ieu mah semenit can datang senok jeung garpuh joget di buruan 2 menit can datang coet jeung mutu rajleng ka imah tetangga 3 menit can datang bongso di ruang gawe tingali heula pamajikan mah kopi di tempat teh bojo teh keur sibuk ngurus anak kapunten Kang nu gede hayang balon lupa turang beli tukang balon teu kaberi ka dagang na make sepatu roda datang ka imah pangais bungsu hayang tiih bawa ka WC ngurus anak geus beres anu pangais si bungsu maka jeung ngawelu bawa di ka WC pamajikan bulak balik WC paingan kopi telat datang paingan kopi telat dongkap da bojo nuju ngurus putra heula di mana kita belajar seperti ini lintang ti belajar ibroh daripada rumah tangga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenapa seorang Rasul begitu berani mengatakan baiti jannati rumahku layak surgaku bukan berarti ada harta yang melimpah tetapi sederhana di situ ada akhlakul karimah masya Allah kan hiji waktu Kangjeng Rasul dongkap ka bumi kasampat garwa nu mulya Siti Aisyah namina nuju ngaos Al-Qur'anul Karim janten Siti Aisyah itu panggilan Sundawis da upami asli nama Sayyidatil Aisyah janten Sayyidati teh panggilan untuk wanita-wanita terhormat Sayyidatil Khadijah Sayyidatil Fatimah Sayyidatil Aisyah cuman gubrag we ka Sunda tina Sayyidati teh jadi Siti kan matak simkuring heran kamari kunaon Siti maka jeung jadi rungkat kan ieu Siti teh tina Sayyidati wanita terhormat gubrag ka Sunda jadi Siti matak urang Sunda mah kadang-kadang tidak sadari sok menjadi ngaruksak ngaran alus ti dituna Abdullah datang ka Sunda da jadi uloh teh kan ti dituna Said Abdurrahman datang ka Sunda jadi Maman teh kan matak simkuring sok seuri we di simkuring makang identik setiap ngaran Iwan pasti Ciwo tadi abdi mah setiap ngaran oleh pasti laki makang eta urang Sunda gitu kan Rasulullah ketika dongkap Siti Aisyah anu mulia naos Al-Qur'an Rasulullah ngabantun cai ku anjeun ngabantun cai ku nyalira
timbul pertarusan daripada garwa nu mulia, ya Rasulullah labaika ya Humairah. Nah saliran ju bendu ka abdi sakotret korek api satungtung rambut kaula teu bendu ka saliran non marga lantaran aros sapertos kitu. Geuning eta ngabantun cai ku anjeun ngabantun ku nyalira teu miwarang ka abdi pan abdi aya deuheus payunan salira. Pidauh Rasul sanes kami teu hoyong miwarang ka anjeun tapi kami alim ngawagalna anjeun nuju caket ka Allah ngalangkungan aosan Al-Qur'anul Karim. Pidauh Siti Aisyah payunan teu aya ladang kasayan kang abdi baktos kanu janten caroge dina wangkit ayeuna dina mangsa ieu. Pidauh Rasul bilih salira bade ngalati palih dinya mangga ieu cai sangakeun ka kami ti Rasul anu mulia disangakeun ka garwa anu mulia ti garwa anu mulia disangakeun ka Rasul anu langkung mulia. Itulah proses kehidupan rumah tangga baginda Rasul yang begitu indah kan. Pan ari tatangga abdi mah lain dewa. Gusti pamajikan rek obehan budak di WC manehanana hayang kopi bari WA-an dina kursi jeung di WA nanti diajar ngawe anak teh da katingali aksarana ti baralikan eta diajar ngawe mama kopi pamajikan karek maragamang kana bujur budak seak nyieun heula kopi balik deui ka WC diinum kurang gula eta ogo kabina-bina jeung ibatan ngagadag ku sorangan meuni keneh ngeleuweuh ngadua kalian mama kurang gula seak deui ngagulaan balik deui ka WC diinum kurang kopi mama kurang kopi seak deui subhanallah pamajikan bolak-balik WC kopi WC lain kopi ABC kan kopi WC gitu kan ya terakhir diinum ku salakina mah hulang ceuk salakina mama ieu kopi teh asa aya kopetan pantas pamajikan keur sibuk ngobehan budak atuh Kang kita nyieun kopi nya petik ngajuang saeutik mah wajar heulanan kitu nya. Da ieu kadang-kadang hadirin sadayana naon tujuanna nu tadi teh adalah tarbiyatul aulad. Ketika tarbiyah ketika pendidikan sudah diberikan terhadap yang namanya anak punten asup kana tujuan secara sederhana. Ketika anak besar nanti, ketika anak sukses nanti, sukses yang henteu itu urusan ilahi, minimal anak akan tahu jasa orang tua dan menghargai jasa orang tua. Sederhana seperti itu kan. Masya Allah, karena untuk saat ini kadang orang banyak yang merasa setelah besar dengan kesendirian menjadi hebat karena sendirinya. Pangapunten, simkuring seueur nyaurkeun ka rekan-rekan, ka sobat-sobat. Ketika seorang membalik menjadi hebat, kadang dia lupa siapa orang pertama yang mengajarkan alif ba tasa. Ketika seorang qori menjadi hebat, kadang dia lupa siapa yang mengajarkan alif ba tasa. Sabab moal ngagerdeng kana qiraah sabah lamun teu apal alif ba tasa heula, moal ngagledeg paslun jeung sabangsana lamun tanpa alif ba tasa heula, ketika jelema sok jadi cilaka cekolot sederhana poho kana purwa daksi. Nah, minimal anak kita tahu akan jasa yang namanya orang tua, pengorbanan yang namanya orang tua, kerja orang tua. Maka punten 1000 kali punten taroskeun ka para sepuh. Lamun baheula nu jadi anakna dipasantrenkeun kudu jadi kolotna mangelehan demi nu ngaran anakna sesana ka budak di pasantren. Nu penting anak dihargaan di tempat ngalaelmuna, nu penting anak dihargaan ku babaturanana, nu penting anak dihargaan di pasantrenna. Kolot mah rela ngelehan demi nu ngaran anak. Jangjung masantren Karyadul Awamil kaditu maneh masantren pake ku maneh samping nu alus keun bae bapa manu belel di imah kolot ngelehan. Jung maneh masantren pake ku maneh samping Bu HS keun bae bapa mah Bu Hasum di imah. Pake ku maneh kaditu samarena keun bae bapa mah samarengkel di imah. Kolot nepikeun kangelehan demi yang namanya anak. Ningang teh bapana boga THR ti bapa lurah 2 samping nu alus, BHS jeung cap gajah duduk dibiikeun tah bawa samping 2 dibawa ka pasantren, BHS jeung cap gajah duduk atuh budak masantren adon HS jeung awaduk teh. Subhanallah. Kalau teh nepikeun kangelehan kapungkur demi putra dina segala formi di segala bidang dalam semua elemen kolot ngelehan tanpa ngira-ngira hormat pengorbanan kolot kana jadi anak. Ieu mah karos ku simkuring babalurah hadirin. Cek batur simkuring mubalik, cek batur simkuring teh ustad, cek batur simkuring kiai naudzubillah summa naudzubillah simkuring teu aya maksud kadinya komo ngaku diri saga ilmu mah pangapunten simkuring orang jahil tanpa niat tatawaduan keaslian jeung kaayaanana simkuring teu gaduh pangarti namun ditakdirkeun Allah sapertos kieu mudah-mudahan tina husnudzon jalmi abi sing jadan jalmi anu manfaat kan. Cek batur abi ajengan, cek batur abi mubalik, cek batur abi ustad pangapunten kadang ku anak mah di imah jadi iden kuda kan.
balik tas onangan capek datang ka imah jam 4 itu nama hayang ngajepat budak torojo lumpat budak abreg-abregan cerik ngabangingik berijeng teu eureun-eureun ditaroskeun ka pun bojo mah kunaon budak cerik wae ayangeun ku kudaan satu lain ku mamah ku kudaan pan aing mah cangkeng beunang kuda edan nu peuting aing bodoh itu hampura cenah rape punten kan capek abdi kan tenang ripuh abdi leres tapi ketika anak berontak teu tega akhirna sanajan capek abdi dilaan baju ucul-ucul dilaan raksukan geus dilaan abdi ngadangong budak naik kana tongong demi anak kan celaka naik kana tongong ditepak bujur uing ku budak maju aing maju tetak keur maju teh ceuk budak udah balap uing lompat kang siap hulu ka tidak lalapor kana tihang meja da eta budak teu kagok ngadoreksakeun geus lompat teh ceuk budak udah sada uing akhirna ngageurnya maksakeun kang demi anak nebikeun ka jadi iden kuda kang ceuk batur ajengan ceuk batur ustad di imamah hanya seorang iden kuda datang ka imah tas capek nyangsang hayang saeutik senang budak geus datang josiak seak we naik kang ditincak sirah ku anak hampura dulur ditincak sirah ku anak teu amek lamun nu nincakna mitoha wah gelut harita keneh ditincak ku anak mah johon we ditincak ku anak marido geus ditincak ku anak sirah dieuneuk-euneuk geus dieuneuk-euneuk budak teh nyebutan iden gelo iden gelo ceuk batur mah iden teh ajengan da ceuk budak mah iden gelo aja akhirna kusim kuring dipangku tuluy ditimang kumaha nimangna tanda sayang tanda cinta kadang sok pohona naonna ditimang putra iung mancung anyak caha jadi cadel kangnya matak tong aneh lamun ningali pamajikan ngorek budak sok cacadelan eta teh euforia teh ka ngangaineungna budak udang sare da mungkin eceuk ngawanggong teh titatep dudah nah nepi ka heh ceuk urang masih kasep gugah di tanggalnya titatep dudah halo cayang nyebutna teh kan matak budak teh cayan itu eureun halo cayang itu tayang untung budak teu ditatarajong pekangnya ieu nyaah ka anak nebikeun ka bahasa seperti kitu boleh tidak jadi muskilah dina urusan bahasa mah ngan ibu punten bapak urusan agama tong dilegokeun kana teu sae kadang-kadang jelema sok kalepasan keur cadel ngaleng budak halo cayang kita colawatan yuk colawatan nyebutna ge colawatan kan mung nyebut colawatan teh ucul ayo cayang kita colawatan yuk colawatan coliwa calimda doraka ucul make jeung aya coliwa calimda segala rupa soli wa salimda kitu nya mata ka putra mah kedah anggeus ka sok aya baheula mah kolot teh kieu ya sing bener Mas Andren teh nya peupeurieun bapak saya teh bener tah engke teh boga anak budak urang teh ka da wasiat teh bakal kitu deui teh jang sing bener Mas Andren teh peupeurieun bapak saya teh bener anakan deui kitu deui wasiatna teh jang sing bener Mas Andren teh peupeurieun bapak atuh 7 turunan peupeurieun kabeh teh kan ngacoblag we di imah aya tabel the big family of the peupeurieun tuh matak sing anggeus ka budak majang Mas Andren ka ditu sing jadi MUI sa Indonesia minimal dina di ijabahna ge ya jadi imam tajug-tajug we mah payung teh kan sakola ka ditu sing jadi presiden ya minimal jadi hansip-hansip we mah kajadian gitu kan nya ngan kadang-kadang nya kitu teh keur sajengan sok emut ka punggur saur pun rampeuh cenah den jaga mah bakal beda cabe teh mata ka punggur mah kieu kan lamun budak ngaji di madrasah punten tuluy ngelek dah tong boroning ningali panggebuk jeung polotot ajengan karek ngadenget behemna kiai budak baheula menggeusieun kan ayeuna ku abdi diajaran budak ngelek di madrasah abdi turun ti imah mere kode ngadehem sina eureun tina ngelekna daripada eureun ngelekna kakah eureun sora uing ambir beaka aslina budak ngelek abdi ngadehem anggar keneh kadua kalina anggar keneh katilu kalina budak teh kakah mali kana beungeut kang Kang Haji batuk camplang kang kalakah nanyakeun batuk lainna budak ayeuna mah kang
ningang teh ku abdi dijawab muhun jang akang teh nuju batuk tos tilu dinten dan nemal bari lumpat ka tungtung madrasah di komik aja Kang Haji sok tigarakan rek teu pusing kumaha eta budak katangan nepi ka kitu nya masyaallah sareng suasana putra putri kapungkur pangapunten ada suasana yang indah ada sosial yang terbentuk kapungkur upami bade angkat ka pangaosan afwan jida kapungkur mah duka sami duka henteu baheula mah barudak teh Kang sok aya silih sampeur ka babaturanana tah sore teh samper ka babaturanana tinu saurang gede nyampur ka babaturanana bogel rek ngaji moal dangaranna si bogel katalahna teh Kang rek kedaguan sakodong rek mani heula cek si bogel Kang manina teh teu kira tibang terlep hulu eta teh Kang terlep kebrik geus teh pas piit manina teh nya jadi nyampur deui ka nusane subhanallah keur silih samper kitu eta sok aya bahasa upami di Cianjur duka sami duka henteu tuang disebatna teh ngameng Kang nyaranak sangu subhanallah gek saurang diuk dina bahdiran nu saurang diuk dina bedug nu saurang diuk dina batu nu saurang mah teu diuk teh busulna keur bisul Kang bujur nangtung ngedaharna teh di dieu terjadi sosial yang begitu indah saurang dahar jeung tahu saurang dahar jeung tempe saurang dahar jeung toge silih tanya maneh jeung naon daharna urang mah jeung tahu ari maneh jeung tempe yuk urang silih tukeran tempe jeung tahu sapotong hewan akhirna nu teu boga tahu jadi boga nu teu boga tempe jadi boga red kanu katilu maneh jeung naon daharna urang mah jeung togena ge geus karolot cenah geus bongkok kabeh oge silih tukeran akhirna eta toge kaasaan tahu kaasaan nu karunya nu kaopat Kang daharna teu mawa nanaon ngahuleng we di juru tetapi terusik tergugah sifat sosialna euy si itu daharna teu jeung nanaon karunya disumbang ku tiluan toge dibere tempe dibere tahu dibere tungtungna teh anu rajeb deungeunna mah jelema anu teu mawa deungeunna kan kapungkur sosial begitu indah subhanallah ketika anak-anak aina dilanggar pangaosan gay memeh dongkap ngabreng nganadomkeun nadoman ngabreng nganadomkeun nadmahan nikmat barudak baheula dilanggar-langgar barudak ngantosan gay dongkap ngaurukan abda'u bismillahi wa rahmani wa birrahimi daimil insani falhamdulillahil qadimil awali al-akhiril baki bila tahawuli summa salatu wa salamu salamada ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi sabila dinil haqqi ghaira mubtadi subhanallah kapungkur kan matak saur sepuh-sepuh kapungkur engke mah di lemur di imah bakal caang tapi poek beda jeung ayeuna sekalipun poek tapi caang maksudna nawiru buyutakum bi qiraatil Qur'an kapungkur mah tawis emak-emak sanajan ku lampu aju sanajan ku lampu au punten-punten ku cempor kan baheula mah ngadres Quran teu diren cempor dihurungkeun aju dihurungkeun da eta caang jeung hasup kalau bakan hasup teh kan hasup nih kang ngableg-bleg hideung tapi eta kolot maca Al-Qur'an teu diren Quran tamat irung hideung sabab caangna dengan bacaan Al-Qur'an subhanallah ketika saat ini rumah-rumah caang tapi poek sabab anu hirupna adalah Android kan pangapunten teu maksudna naon ini memang adalah gugatan zaman makana cek kebun bapak kapungkur dan lamun maneh hayang apal kana jasa indung bapak maneh bil khusus kana jasa indung maneh lalajoan ketika pamajikan rek ngalahirkeun anak ieu poin ketika anak sangkan apalun kana jasa indung bapak matakan hapunten tanpa ngirang asa hormat teu aya maksudna naon ketika pun bojo bade ngalahirkeun ibu bapa ngahaja abdi lalajo ngan poho deui di video harita ketika pamajikan rek ngalahirkeun abdi ngahaja lalajo tong nanyakeun urusan mereweng jeung lainna ieu mah urusan perjuangan anak Kang subhanallah ku abdi tiawis ku abdi ditingali leres pisan awewe ketika berjuang negara jag nege santong dicaritakeun kaluna getih tong didongengkeun teu apal wetan teu apal kaler teu apal kidul teu apal kulon teu apal luhur teu apal handap ngahintang ngaluarkeun tanaga satakar kebekna beungeut nabikeun ka pasiksak jiga asbab Cina
Naonkah yang awewe waktu harita? Apa keinginan bunda pada saat itu? Hanya satu keinginan bunda, ya Allah selamatkan putra abdi lahir ke alam dunia. Apakah ada keinginan yang lain? Sama sekali tidak. Apakah ayah kehoyong nusanes teu aya? Sugan awe keur ngahejeun teh hayang heula baso eueuh ka. Sugan awe keur ngahejeun hayang mie ayam teu aya. Eta awe ngahinta ngahejeun ngaluarkeun satakar kebek ngajuru cekolot bahasana sabab sampakan lintang ti lawang nu dua antara juru hirup jeung juru mautna. Ya Allah karim awe takar kebek ngaluarkeun tanaga. Tingalikeun tak aya teu keur ngahejeun hayang baso da. Bapana baso hilada eueuh. Bapana mie eueuh. Ngan ukur anak hayang salamet ketika awewe keur berjuang luar biasa tingali salakina jongjong we udud garam merah sia eta mah udud di gardo paledog pamajikan teh teuing hirup teuing maot korbankeun nyawa rek lahirkeun anak paling ge salaki mah datang kana lawang panto bidan nanyakeun awewe keur ngahujeun teh syak keluar can kitu. Hari cek bidan teh acan bapak namanya pembukaan 10 atuh lila keneh kari pembukaan mah cenah encan sambutan encan kori balik deui nah si eta jadi kana acara nah Kang subhanallah seorang wanita begitu luar biasa ketika brol anak lahir ke alam dunia saya tos ngataroskeun kanu janten ibu tanyakeun kanu ngaran bunda ketika anak lahir ke alam dunia nyeri kaganti ripuhnya lunguh lara teu aya tergantikan dengan euforia bahagia. Ayah dongengna begitu anak lahir inung amek-amekan teu aya. Ayah dongengna begitu anak lahir inung nanyarekan teu aya. Sugan pernah kejadian di lemur ieu barang bro budak lahir inungna langsung ngadat cek inungna tangkurak sia ngareksakeun cakai. Bah heula ngajerogina beuteung 8 bulan sia. Ayeuna rek kaluar ngagalaksa kagablagan ai didobrak nepi ka ngabarawak ruksa gara-gara sia. Cokot budak alungkeun ka leuwih. Bahkan seorang bunda berkorban untuk kesekian kalinya ketika anak lahir putra dibantun anak dicanak dianterkeun kana pinareup indungna naon pinareup teh bisi kurang kaharti ku budak kiwari pinareup teh adalah susu kan subhanallah cek sapali katerangan eta susu indung asalna eueuh caian ngan ketika Allah rek mere rezeki pertama kanu ngaran anak pertama akhirna susu indung jadi aya caian bapak mah tong neangan sanyeuna kariweuh-riweuh tarima beres caian ya sekangnya ngagolontor caina diinum ketempuhan bapak teu aya tapi lain hati bapak tidak berjasa sanes kitu nya ngan indung nyusuan anak jasana luar biasa bapak nu katempuhan sugan kajadian di lemur ieu barang borosot budak lahir Josia we nyot kanyut bapana hampura da eta mah hese ngalemeskeunana abdi teh nya eta mah hiji nu tanggal teh eta di antarana ka Josia dengan kolor bapana pangapunten bunda makana ka adik-adik akang ka putra-putra akang sadayana khusus tina rasa deudeuh kalau kita berbicara jasa dan pengorbanan ibu punten pengorbanan bapak punten tong waka tina jajanan tong waka tina bubutuhan tong waka tina kaperluan tina susu hungkul geus moal bisa kabayar al-afu tanpa ngira-ngira sahormat contoh bapak nyusuan budak geus diwakilkeun kana SGM naon Kang Haji SGM teh sakola gigireun masjid kan geus diwakilkeun kana SGM taruh harga SGM hargana 20.000 berarti bubutuh budak sapoe 20.000 10 poe berarti tos 200.000 sabulan sabaraha sataun hese ngitungna 2 tahun tanggal ngitungna pangapunten ibu kita 2 tahun sederhanana kadang maksimal mah leuwih ti 2 tahunna teu pernah minta bayaran teu pernah minta gantian teu pernah minta gajihan maka sederhana kasih putra akang geulis putra akang sederhana janji kana diri terapkeun kana raga ya Allah upami abdi can bisa ngabahagiakeun kanu jadi indung jeung bapa minimal abdi tong ngariweuhkeun kanu jadi indung jeung bapa pengorbanan dan jasa bunda luar biasa bahkan kolot baheula rela sandiwara demi anak kan budak tengah peuting ceurik teu eureun-eureun subhanallah ceuk bapana indungna kunaon budak teh ceurik wae heueuh nyata beda jeung abdi saeutik ari maneh abdi mah lain ceurik wae naon atuh jajan wae dah heueuh sia mah jajan wae ari budak kunaon ceurik wae teuing bapana tarekah geus dijalankeun nanaon geus riweuh akhirna trojol hidup yang dianggap cemerlang ceuk indungna tak aneh naon deui indungna sangkan budak eureun tina ceurikna terus wayahna bapak kaluar tuluy nagog dina janela
Terus urang sinsieunan di luar aya anjing heuh. Eta kolot nepi ka ridho jadi gogok dina golodog demi anak pangapunten dulur nago ge bapak teh ngadaguan komando ti pamajikanana. Yo eta budak ceurik cek indungna cep tong ceurik we sia aya anjing di luar digegel anjing sia bapana teh hidung sada teh euceuk dina golodog anjing sia gede digegel budak ceurik peuting-peuting terekeun heurap eta budak nahan ceurik kata kemeseun Kang nahan ceurik eta budak budak terepe ceuk indungna gogok kaditu sing jauh da budak nage geus teu ceurik budak nage ayeuna mah geus bager bapana teh kos ngalewas bari sada tinggal mana lieur Kang Blue, saya bapaknya teh ka imah deui. Geuning lain budak nu digegel gogok, kinungna nu digegel gogok. Eta kolot nepikeun karela memberikan hal seperti itu demi saha? Demi anak. Mata kahartos ketika sudah mempunyai putra, geus boga anak jadikan prioritas. Mangga upami urang ditaros, mangjang naon usaha, mangjang naon ngalah duit demi anak pamajikan, lain demi pamajikan. Anak-anak menjadi prioritas Kang. Makana pantesan jeung anak mah urang teu batal wudu cek hukum agama sabab moal aya tapakna, kadang jeung bajo mah aya tapakna matak bisa we batal wuduna. Anak segala-galanya mata tong alit manah kembali dikana konsep awal putra putri urang sadayana sing dipaparinan ku Allah soleh jeung solehah menjadi berguna kanggo kapayuna, berguna kanggo nusa jeung bangsa, bil khusus kanggo urusan agama gitu Kang nya. Ngan ieu mah bilih matak janten panadaran, bilih janten patarosat. Ya simpurin deh salarasna tos tara dulung dalang teh Kang dan geus pararoho eta mah ti jauh nuhun ka tukang gitu nya. Kan ieu mah urang maksakeun sugan aya keneh salatna. Nya bobohan aya beja cenah rek mere bonusna rada leuwih gitu. Urang maksakeun gitu. Jadi abdi mah teu banyak. Hadirin dina dunia padalangan mah sederhana ngan ukur bida intonasi meureun teh kitu nya. Aya dina bubuka heula. Kesugrih ningkau dan upamiarsa pencinta wayang golek dina pagelaran wayang golek semalam suntuk kalayan ngodalang Cecep Supriyadi diiring ku panayakan giri haraja tilu saciranjang nyangakan jejer carios pambuka carita dina lalakon satria tak bercelana beda tuturkeun ku dalang icek dalang sana cek abdinya datang nirat ngedeman newuh pakulingan ranaya wal salim sumadda catur kocap kacarita leso tuur kata prakareta atur ribu Kang kareta keur balap tuur diasongkeun nya coplok kareta kan torojol we Gatot Kaca Sinatria pinter orang ketenger bisa orang katara ngapiak kiping sesoderan gendegane pun macan-macanan niladria ngagerem Gatot Kaca ciri khasna Kang gerem Gatot Kaca Gatot Kaca cing euceu akang kunaon Gatot Kaca sok ngagerem sabab bapak nage Bima ngagerem tak ieu teh buktos kadang-kadang gen kadang-kadang ayeuna faktor keturunan itu ada gitunya kadang ada gitu kan lamun ti dituna meong ka hanapna ge moal jadi uncal kan lamun ti dituna ucing ka hanapna ge moal jadi bangkong gitu kan itu gen ta ayeuna bapakna ngagerem Bima anakna ge Gatot Kaca ngilu ngagerem ngan beda tipis antara gerem Bima jeung Gatot Kaca ari Gatot Kaca mah kaos bieu ngageremna Gatot Kaca lamun Bima mah semung harap Kang nyokotna ti hanap ngantong hanap teuing bisa jadi lain sorana sajabana jadi lain sorana teh sok aya amulna gitu kan ada tipis hampir sinsau kanker balapnya tong latih mesti ngawaduk aing sahabat ayeuna Gatot Kaca keur ngagerem Kang terus si Cepot ngaliwat si Cepot diteke ku Gatot Kaca beletak si Cepot ngaguik gubrak paeh si Cepot natekannya kusabab si Cepot paeh ganti karena channel K2 almarhum Zainuddin MJ tapi kade Bapak Hajat urang di entong demo
Oh aku teu mirip Jainuddin almarhum cenah Haji Geden teh abdi teu pernah ngaku mirip Kang, rada mirip gitu aya gitu nah ngan pada sok tuntutan konsumen gitu nya maksakeun meureunaan gitu kan ya. Jadi boro-boro kana mirip rada mirip ge henteu gitu kan urang coba we lah insyaallah hari rada mirip-mirip nama aya gitu. Alhamdulillah hari rada mirip mah bisa dipaksakeun dina sora almarhum Jainuddin teh. Jadi karek rada mirip teh ti baheula dina sora we nya dina bayaran mah cak pernah mirip ti baheula gitu. Ieu mah ngobrol da aya nama teu rada sepi order teh gitu nya. Mata ngadalang maksakeun oge gitu. Wa qala subhanaka lana illa ma'adamtana innaka antal alimul hakim. Ibu bapak rahimakumullah, kalau memang demikian hulu lenang lo pada kian. Wah beres almarhum Zainuddin kakersana Aagim Darut Tauhid. Aagim Darut Pesantren disebut teh DT Darut Tauhid teh eceut di abdi ge aya DT ngan lain Darut Tauhid DT di abdi mah naon dadang teu aya di ditu tah. Jadi keur ada usum gitu nya singkatan teh. Kapan budak ayeuna mah disingkat lamun ngajak ulin oge nih. Woi, hayu OTW. Ani ini mah ngahulang teu nyaho OTW. Barudak naon OTW teh singkatan tina naon oke tumuan we OTW teh kan kamu dina WA BTW naon BTW teh bau tai waduk eta mah itu Kang nyata ayeuna Agim mirip urang pasak gitu kan urang minum heula susu ya Agim mah kasenengan susu gitu. Alah bulan bae kamu susu nu di imahnya ada yang sepalam ada mana atuh ajengan cenah ngomong we hausnya nyari tadi bacoka kata teh haus kumaha eueuh mah teu ngobrol abi pan ngobrol ge matak wajar sakali dia oge nya alhamdulillah ieu mah dari segel keneh pesakan we gimana cuy saudara. Untuk apa kita saling dendam? Untuk apa kita saling mencaci? Itu tidak akan menyelesaikan masalah. Tuluy muhasabah. Ya Rob, Engkau yang maha menatap, Engkau yang maha melihat. Aduh, di Soledad nyari pula bukan itu kan di Soledad. Beres Hakim karena kesepuhan di Cikalong Jamar Media. Bebek kubrak manusia kalam dunia 40 penut 40 fe alaqah 40 pe muka kubrak kalam dunia jadi manusia cek belajar tilemut tapi kan kacebrok datang pakokolot mah Jamar lah beres Jamar Roma Irama Allah aing kudu ngalagu Roma Irama mah aslina yeuh pada hari ciri khasna Roma Irama mah rek ngawangkong rek naon pasti make eta Roma da uluk salam ge make sia eta Assalamualaikum atuh kabur baru teh sieun ka hadirin tahu nama ayah mah gedenya maka baheula kungsi ning karesana Kang Omar terek nyalon presiden da eta tatangga urang nepi ka imah datang ngagedor peuting jam 2 Kang duduk Kang Haji buka panto Kang Haji buka panto da eta mah lain panto teh janela cek teh oh salah ngagedornya heuh sia digedor ku aing teh naon goblok Kang Haji naon abdi teh mangih info cenah terus dina dunia dalam berita ngan teu dalam ting da berita na bisa kapanging terus kumaha laras cenah Roma Irama nyalon presiden mohon da eta mah haknakeun bae tong jadi riweuh cenah sok paur paur kunaon eta cenah lamun Roma Irama jadi presiden mah jigana Pancasila diganti jadi Pancasoneta nya moal cenah mah nya cenah upacara teu geunaheun Pancasoneta satu kedangdutan yang luar biasa. Dua, mari kita joget bersama. Alah, kumaha panggil presidennya joget we hayohnya. Moal cegeng teh. Ngan lamun lagu-lagu semurada cengkok kadangdut mah wajar. Da Roma rajana raja dangdut. Lamun Roma rajana raja karedok kiri beuteung sararea. Justru kalau Roma menjadi presiden itu warga akan menjadi sehat. Nah, Kang Haji sehat. Unggal isuk digerowan ku Roma Riyama. Dari pagi lulupatan sararea. Moal aya tawuran Roma jadi presiden moal aya pastea torojo nu rek demo ti kulon torojo nu rek gelut ti wetan mah gulung rek barlo rek parasia torojo Roma Irama cek Roma
Bertengkaran stop, pertikaian stop, cetet oma nu kacentang boleh. Eta mah intermezzo nya ngan Roma lamun jadi presiden pasti menteri agama lagi Mansur S kan. Nah kan Mansur S sabab di antara artis anu apik ngalagu mah Mansur S kan apik sia eta mah dan ngalaguna ge kat make tajwid kupingkeun ku euceul laguna Pajar Abdi Bohong rembulan gunah dua harkat kang di dinya apik eta mah digunahan ngalagu aduh lamun menteri pembangunan lah pasti Iwan Fals sama kan ketika ada bangunan sudah tidak layak pakai cek Iwan Fals bongkar beres urusan gitu hanya eta mah pakaulane ka keresana Zaibul Bet caya maksa tujuan naon simpuring hampir daripada sajam setengah langkung cumarios dina saena eta istuning mutlak fadl fi Allah dina lepatna mutlak kabodohan simkuring ka anjeun boh bilih sidareng bisi pamalum sipating jalmi terkadang lepas kendali aya urayan penyampaian tina saur nu teu kaukur tina basa nu teu dihaja saur catur nu teu akur bahasa carita nu teu sarua lungsur tina kaalfaan kali kabodohan saena sing aya guna faidah manfaat lepatna sing aya dina maafuna Allah taala hud masofa wada' makadar ma asobaka min hasanatin fa min Allah wa ma asobaka min sayiatin fa min nafsik ya Allah ya Karim ya Allah ya Rahim jadikeun jamaah nu hadir na ieu tempat sadayana sing panjang umur bari barokah seueur milik rezeki anu berlimpah bari barokah turunan sadayana sing soleh tur solehah ketika dimaotkeun sadayana dalam posisi husnul khatimah sakitu nu kapisanggem usikum wa nafsi bi taqwallah billahi taufiq wal hidayah summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.